Ketika zaman dulu main bola plastik. Oke. Wah. Ya bisa sok. Mana enak? Siap Der, siap. Siap. Oh. Ah. Coba galak ya. Lik, malik, siapa malik kadang kabur, Lik. Kalemat, Lik, tolongan, Lik. Lik, iku malik. Lik. Ah, aing Lik, malik. Aing fokus we. Bola ieu. Soalnya semua jauh semua ieu ieu mah eh. Tolong Lik. Aing dibeugeutkeun ka peuting Lik. Aing yang balik Lik. Gara-gara tadi Lik, aing dibeungkeut Lik kudu ieu kaca Lik. Lik tolongan Lik.